Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa ta'iman rahimakumullah, ayat ke-107 surah Al-Baqarah masih berkaitan sareng sindiran Allah Subhanahu wa taala ka jalma-jalma Yahudi jeung Nasrani anu menganggap bahwa Al-Qur'an itu tidak konsisten. Allah ngarubah, menghapus suatu hukum yang ada di dalam Al-Qur'an. Bahkan mengatakan bahwa Nabi Muhammadlah yang mengadakan Al-Qur'an, bukan dari Allah Subhanahu wa taala, karena ada alasan perubahan tersebut. Maka di ayat 106 Allah Subhanahu wa taala sudah menyindir, alam ta'lam anallaha ala kulli syai'in qadir. Bukankah Allah Subhanahu wa taala maha berkuasa atas segala sesuatu? Jadi tong wakamah menghapus ngarubah hukum, rek menghancurkan dunia, rek ngamaotkeun aranjeun Yahudi Nasrani, terus ngahirupkeun deui, rek nyiksa rek kumaha wae. Allah maha kuasa. Ieu ngukur ngahapus atawa ngaganti hukum padahal keur kamaslahatan manusia oge sorangan. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, anu pikaseureun sok jadi bahasa ke urang kalakuan orang Yahudi jeung Nasrani teh sapertos babasan gajah di pelupuk mata tidak kelihatan, kuman di seberang lautan kelihatan, di ai anu jauh urang katingali nya oge leutik, ai anu badag hareupeun teu katingali. Dina bahasa Arab mah aya sairna teh yubshiru ahadukum qadata fi aini naihi, anjeun senang ningal fi aini akhihi, kalian melihat kotoran mata cileung bahasa urang mah dina soca dulurna, wa yansa azaza'a fi ainaihi, tapi pokok cenah batang hidung dihareupeun soca nyalira. Nah, ikhwati rahimakumullah, orang-orang Yahudi teh ternyata kalakuannya sama kitu. Jadi ai anu leutik nya oge cantang tu salah ti umat Islam, ti Nabi Muhammad nepikeun ka dicecele, dikritik sedemikian rupa. Ai anu aya dina dirina jeung kalakuanna dipopohokeun. Da biasana kitu atuh nikmatna nuduh mah nya mopohokeun kakurangan diri urang sorangan. Mun urang inget kana kasalahan diri, nuduh batur teh moal nikmat. Kusabab nyarma sada urang oge boga kakurangan. Tapi kusabab hawa nafsu nepikeun ka nuduh batur teh beuki karasa nikmat nalika mopohokeun kakurangan diri sorangan. Nah, ikhwati rahimakumullah, maka perubahan hukum itu jangankan pada Nabi Muhammad dan umatnya dalam Al-Qur'an sebagai kitabnya, tiba heula ge ti zaman Nabi Adam hukum teh geus aya nu dirubah. Kenapa? Karena berkaitan dengan keadaan dan kondisi masyarakat pada waktu itu. Contoh misalnya kapungkur margi sakedikane, maka Nabi Adam memperbolehkan keturunannya itu menikah dengan saudaranya. Jadi menang tah adik jeung lanceuk teh tapi disaratan kudu teu sarahim. Mun adi lanceuk awewe lalaki saendung tah teu meunang eta mah. Tapi misalna teh bapakna boga pamajikan 2, terus anu pamajikan kahiji boga anak lalaki awewe, anu kadua ge lalaki awewe, tah bisa disilang. Nu penting mah teu sarahim. Padahal eta teh dulur keneh kan sabapa. Nah, itu diperbolehkan. Tapi ketika sudah banyak, maka hal tersebut dilarang, tidak diperbolehkan lagi. Zaman Nabi Ibrahim yang diperintahkan itu adalah menyembelih manusia, yaitu menyembelih Nabi Ismail alaihi salam. Tapi kemudian oleh Allah diganti hukumnya itu, diganti langsung dengan binatang sembelihan, menunjukkan bahwa hukum
penyembelihan atau pengorbanan manusia itu dihapus dan diganti dengan hukum penyembelihan binatang. Zaman Nabi Yakub alaihissalam dulu boleh menikahi bersaudara perempuan adi lanceuk ditikah dua nana diwayuh, itu diperbolehkan, tapi setelah kesini tidak diperbolehkan ngawayuh adi lanceuk. Terus eta teh di orang-orang Yahudi dan Nasrani juga berlaku hukum diganti, kemudian datang hukum yang baru. Kenapa? Karena penggantian hukum itu bukan berkaitan dengan kesalahan atau kekurangan, tapi kemaslahatan seseorang, kemaslahatan manusia supaya mendapatkan kebaikan. Sebab lamun dipaksakeun satu hukum tapi kondisinya geus berbeda, justru anu karasa teh justru tidak sesuai dan tidak ada lagi manfaatnya. Maka oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan dengan sindiran yang lebih tegas, alam ta'lam annallaha lahu mulkus samawati wal ard. Apakah engkau tidak mengetahui bahwa Allah itu miliknya al-mulku, kerajaan di langit dan di bumi. Kalimat mulku itu dari kalimat malaka. Malaka itu bisa berarti dua, satu kekuatan, yang kedua penguasaan. Ibarat disebutkan orang malik itu jadi raja. Raja itu yang berkuasa, yang menguasai, bisa memerintah dan juga bisa melarang. Walaupun semua bentuk raja yang ada di dunia itu pada hakikatnya idofi, itu bukan yang hakiki tapi nisbi, hanya itu sebagai sebutan. Tapi kalau Allah mah nu disebut Al-Malik itu kan disebutkan Malikin Nas, Maliki Yaumiddin, itu berkaitan dengan penguasaan, pengelolaan, menetapkan hukum sesuai dengan kemaslahatan yang dia buat untuk manusia itu sendiri. Maka Allah Subhanahu wa taala katinggal yang geuningan panompoe nu kacida panasna sampai 6.000 derajat Celcius di permukaan, 150.000 derajat Celcius di pusat inti. Nah, kabayang ayeuna oge panas di Arab paling tinggi 50 derajat Celcius. Nah, eta nepikeun ka 6.000 derajat Celcius di permukaan. Tapi dengan jarak oleh Allah ditentukan matahari itu dengan jarak sekitar 150 juta kilometer dari bumi, ternyata nu karasa teh tadi ukur 20 derajat, 50 derajat Celcius, dan itu masih bisa manusia hidup, bahkan bermanfaat untuk manusia, untuk tumbuhan hidup, berfotosintesis, menghasilkan makanan dan manfaat juga untuk manusia. Kabayangnya namun deket moe teh lain garing tutung. Lamun misalnya ngajauhan beuki tiis, urang mau bisa hirup karena kedinginan beku, tidak bisa melakukan fotosintesis dan makanan itu tidak bisa dihasilkan dari tumbuh-tumbuhan. Maka ikhwati rahimakumullah, ta Allah mah Malik teh yang mengatur, yang merajai teh nepikeun ka perkara-perkara kecilnya itu sudah dikuasai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dengan kehendak dan kuasanya, wah anu aya dina awak orang oge berjalan sedemikian ajaib, sedemikian kompleks, tapi itu mengeluarkan kehidupan yang nikmat ke manusia. Kabayang lamun bisana urang ngarenghap sakali we hese. Tekabayang urang teu bisa hitut sakali hese. Tekabayang lamun teu bisa miceun, maka ikhwati rahimakumullah, Allah mah Maliknya itu sama seperti itu. Sabab bisa ngabeberesna, sabab bisa memernakeunana, maka ketika merubah hukum teh gampang. Terjadi masalah, da Allah mah mampu jeung meresan ngaturna. Urang makan manusia ngaluarkeun aturan anu, tapi kan teu sanggup jeung beberesna. Contoh sederhana, ketika kemarin pandemi, caricing di imah. Caricing di imah tong kalaluar. Ai barang tuang di mana? Disuplai gitu. Tah Allah mah teu kitu. Allah mah nepikeun ka nitah teh nyarek teh jeung konsekuensi lamun dititah jeung dicarek aya. Kan urang dititah salat teh geus bisa jeung ngarenghapna, jeung bisa jeung ngadegna,
geus bisa jeung ngangkat tanganna, geus aya bumi keur sujudna, geus aya cai keur wuduna. Ta Allah mah ditah teh nepi ka kitu teu siga manusia. Maka kacida teuteungeunana, kacida teu masuk akalna lamun nyindir Allah teu bener, teu konsisten gara-gara aya hukum anu dirobah. Perpindahan Baitul Maqdis, perpindahan kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah, itu adalah hukum yang Allah Subhanahu wa taala tentukan. Dan di atas semua itu, di atas penguasaan sedemikian rupa dari Allah, ternyata Allah sedang menguji manusia terhadap ketaatan itu, menuruti pada sesuatu yang disukai atau tidak disukainya. Aya dititahkan dipikaresep mah gampil, ieu tah ujianna teh nalika dititah anu teu dipikaresep. Salat amankeun, qul qawli hadza, astagfirullah wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.